Puji syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, urang sadayana tiasa kempel di bumi Abah Toy, Abah Hendi, nyaeta dina raga anu pertama ya silaturahmi sareng urang sadayana, anu kadua dina ngajalin oge anjeunna rumah tanggana tos 28 tahun, 39 tahun. Alhamdulillah dugi ka ayeuna langgeng runtut raut saeuina katai jadi saleuwi, jadi saleuwi kadarat jadi salebak. Kalau bisa ya, kalau ada makanannya bisa, Pak, kata Pak. Oh iya, ikan tongkol ti bos eta mang teh, ti bos eta teh bosana mina. Kalau bajak laut mah bisa, Pak, kalau Haji Aher. Sampelna mana aja. Ikan tongkol ya. Oh, gaduh tatanggi eta bos ikan. Oh gini. Mang teh mu. Jadi setiap aya kapal turun sok yang jatah terus lah. Oh, nah di laut masih seger berarti ya. Oh. Jatah preman cenah teh mang teh gitu. Maaf ya, Bang, kalau sekali-kali lagi saya mah. Ampun emangnya, ampun, Bang. Oh iya, ya, ya, ya. Ampun. Lain bisa ya. Aku udah bedegong tuh kalau hiji teh geus Bedegong sampai 70 tahun kan bedegong kolot. Ajong gitu. Wah, tuh kecut. Langsung orang bingung, bingung ya. Gitu, dan kagak ini si kolot. Kali itu suka nih balik tuh bilang rokok, bilang pion minuman anjing. Apa ini pade? Enggak buat sampai lain sama ngasih. Propor, propor diberi urang saya di. Saya karek balik cuti, Pak. Karek balik cuti, karek-karek. Amplopan bawa. Kita apa, Bang? Kang, ini kan nggak ada ini Mas, buat rokok. Apaan sih, Kang? Apa nyokot apa enggak, Kang? Aduh, kayak mana? Buka kuah ya. Eh, murah. Murah, murah. Aduh. Ayo udah karena kenal, Pres. Ganteng anak anak soleh, cokot bawa rokok. Aja kan. Tapi benar ya bagi rokok. Jadi ada dipanggil ke saya. Banyak solution buat rokok. Kenapa ini? Rokok rokok ditahan tahan itu tahan. Kayak di ini aneh sih, ulah yang mana mah pilih wae penting teh ka sepeda aja teh. Anggarnya biar nang percaya di curiga. Mah punya aqua kecil kan? Aya itu oge bawisnya. Ada bawis ada. Saya mah jiwa sadus wa. Komplit, ada bawis, ada ayam. Sate ada sate. Bukan saking enggak. Itu masak. Ada. Oh iya, capcay. Iya. Tapi nggak apa-apa ditutup kuahnya. Kitanya. Halus apa geus badag? Pak. Bawis. Bisa apa geus badag halus. Kasepuhan dongkap. Masih resep kana moge eta bapak. Si Uwa. Hai guys. Sehat lah, sehat. Kayak bujang ya. Bujang horengnya. matang duluan. Bakal lain kasurupan. Di pama ada sisa kota. Disiksa. Dongkap saha tuh taksir saha. Mungkin mah mun Indokor selanjutnya bisa. Kurang nyeun heula paket gitu. Kurang nyeun latihan paket gitu. Hebeb nyusul. Eta mah dipake teu nama mangke. Di pamili gatheringnya mah Agustus. Kita teh hoyong tampil. Tampil apa? Apa ada penyebutan tamu? Jadi kongan. Di pamili gathering ayeuna mah. Oh gitu. Agustus. Terus sama aja sih jadi mang main deui main naon. Naon engke bisa naon. Ini engke sih jadi. Urang di pikiran heula. Teuing. Kita mau penyambutan tamu teh naon. Anu ieu we. Ah, penyambutan tamu misalkan jadi kan kayak PM-na sambut mereka mari. Ah, iya gitu. Nah, disebut teh magis. Pokokna mah itu eueuh nih jelema. Nya. Dari videona. Suasana. Tapi di-share video. Pokokna dikasieuneun. Nah, urang mah batur mah di ditu aya ngomong koel atuh Kang di dilan waraja cai teh. Saya mau tahun itu saya tahun tahun 73 Balikpapan. Terus make ieu teh ieu make naon teh make oncor gitu. Kamari mah kan make jalangkung pas acara itu mah. Penari. Boneka. Gambarnya mah di luar muda, dalamnya mah tua-tua. Saya seneng yang kecil. Ini kelasnya. Kalau yang gede itu anu apa namanya? Enakan yang kayak gini nambah, Bu. Heeh. Enggak, ini terlalu gede saya. Hah? Sampun, sampun. Betul. Kabeki mama. Teman dikukus. Mau juga sih, cuman baunya kan. Oh, saya suka. Orang belum di iya, belum didoain. Mau makan. Di mana mama unggil lebet wae ka? Nu hareeng, nu hareeng. Ya tadi apa? Si eta. Ada besek ngumpul boleh, atau bareng karunya. Gampang, santai. Digelar begini gitu nah. Masih guru ribut lah gitu. Puji syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala urang sadayana biasa kempel di bumi Abah Toy, Abah Hendi. Nyaeta dina raga anu pertama ya silaturahmi sareng urang sadayana. Nah, anu kedua ayeuna saurna tadi syukur alhamdulillah dina ngajalin silaturahmi oge ayeuna rumah tanggana tos 28 tahun 38 tahun alhamdulillah dugi ka ayeuna langgeng runtut raut saeuina katai jadi saleuwi kadarat jadi salebak saurna kitu nya. Mudah-mudahan perjalanan hidup Abah ini sareng Ambu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadini ahli sholihah bi barokah Abah Hendi sareng Ambu Yati dibarokahi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ke mana? Lah. Oh, jadi itu Bang, iya ya. Ya, ya Kentucky nih. Makan. Mana ini? Mbak. Iya mas sapi. Iya. Oh iya, Mbak. Sampian. Sampian. Mbak. Nikmat kan betul.